Assalamualaikum, aturan daramang. Alhamdulillah, nuhun ah isa rehat mah. Salam pagi, selamat pagi kasadayana nya anu narongton video tuh. Mudah-mudahan ieu sim kuring nuju dinten ayeuna nuju aktivitas bade nyait awi, ngerendam awi, ngeueum awi dina balong tuh kanggo reng, bahan reng tuh. Tuh tinu balong tuh dijahit tuh, terus dijahit sapalih tuh. Tuh terus dijahit tuh, diwasuh di palih dieu, diwasuhna tuh, diwasuh palih dieu di balong ieu, balong anu luhur, ngerendam ngeueum di balong anu handap tuh. Itu anu tos janten tuh di luhur, terus bersih tuh. Tuh terus bersih disimpan di luhur tuh. Panjang teh 4 meteran kirang langkung. Pidoana ti sadayana nya tuh. Mudah-mudahan sing dipasihan kelancaran. Tanaman, tanaman jahe, bawang jahe, koneng. Wassalam.